Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kembali lagi atau balik deui sareng Abi Cipdo, dimana dina video ieu bakal nyampaikan sesuatu insyaallah bermanfaat bagi semuanya. Dimana minggu kamari teh Abi telah mengupload sesuatu, nyata video eta teh ngabongkar isi celengan. Dimana eta celengan teh celengan eta teh diisian teh sekitar 2,5 tahun. Alhamdulillah pada akhirnya karena teu sabar gitu menunggu waktu, terus ningali oge teu penuh-penuh gitu lila. Jadi bermaksud untuk membongkar semua isi celengan itu. Yang pada akhirnya lumayan sih rada leuk-leuk sebenarnya mah. Terus oge eta teh nah bisa kitu cerita awalna teh. Pertamana teh kapungkur teh abi teh sebenarnya mah tukang ngarokok kahiji teh. Ngarokok kumaha carana ngarah rokok teh bisa berhenti gitu ya. Lebar sebenarnya teh tiap hari teh duit teh asa kapicen mikir teh. Sebenarnya mah misalnya duit bisa dialokasikan kanu bener mah bisa eta teh duit teh bisa beli motor, bisa karena beli HP nu anyar iPhone 13 kayak kabeli mun misalnya teu ngarokok mah. Tapi kumaha tah babaturan teh loba nu ngomong urang mah ngarokok cenah. Urang ge da duit mah aya. Bedana kitu. Tapi da ai pribadi abi mah ngarokok teh kahijina emang kapungkur teh damelan teh aya. Alhamdulillahna mah ayeuna mah damelan mah aya wae. Loba nu nanya tina video eta teh. Acip kumaha eta teh carana bisa nabung siga kitu teh. Sebenarnya mah kahiji teh aya sabaraha rupi-rupi sih. Cara mah nya da nu penting mah kahiji teh kudu aya niat sih sebenarnya mah balik deui ka pribadi. Niatna kumaha carana hayang nabung kahiji eta. Kahiji kudu boga niat di mana-mana ge salat ge kan butuh niat. Mun teu niat nya teu sah. Nabung ge mun misalna eueuh niat nabung mah moal kalaksana gitu. Eta nu kahiji teh niat. Anu kadua biasana kudu aya duit, eta duit. Mun eueuh duit rek nabung naon kitu nya. Heeh. Tah di samping niat kudu aya duit. Nu katiluna eta duit teh meunang ti mana tah. Kuduna teh duit teh eta tina anu hasilna hasil halal ulah tina ngarampok nya. Komudi nyuri mah nya. Biasana mun misalna barudak tah sok nyokotan duit kolot tah bahaya. Unikom usaha nipu kolot maneh tah hati-hati eta teh. Ulah sampekeun ka hayang nabung tapi make duitna dengan cara nu tidak halal. Nanaon lagi mun misalna berkah mah eta bakalan teu karasa nyawa-nyawa loba we. Da sebenarnya abi ge reuas eta ningali teh. Kapungkur mah eueuh niat naon nya sebenarnya mah hayang nabung mah da baheulana mah tukang ngarokok jadi kumaha carana hayang bisa eureun ngarokok. Jadi balik deui ka Allah, ya Allah abi teh hayang eureun ngarokok teh. Kumaha carana? Rek teh geus lah daripada ngarokok mendingan duit teh dilintingan we nya 20.000 teh dilinting. Asalna mah diasupkeunna ka tong sampah ku abi teh. Tong sampah. Hingga akhirna eta tong sampah teh pinuh. Wah, kudu neangan tempat deui, wadah deui jang mindahkeun eta tong sampah teh. Nu mana kapikiran we manggihan aya galon nu kapake eta. Si galon teh tara disentuh pisan karunya matakana teh eta teh jomblo wae. Makana ku abi dieusian we daripada jomblo kitu nya. Makana dieusian ku abi teh alhamdulillah saeutik da tiap hayang ngarokok dilinting ku abi teh. Terus kumaha carana ngarah henteu ieu gitu teu gede teuing jadi ngarah leutik. Jadi spasina teh ngarah dina galonna teh bisa isina bisa pinuh tapi ruang spasina teh masih kene lega gitu. Eta dipotongan deui dina sedotan.
jadi pas geus dibuntel teh di asupan sedotan tibaliknya, jadi geus dilinting diasupkeun kana sedotannya bener sedotan leutik lah milik sakieu mah diasupan 20.000 ketika saat hayang ngerokok asupan, ketika hayang ngerokok daripada ngerokok mendingan diasupan. Jadi ya Allah abi teh hayang eureun ngerokok kumaha carana abi mah ikhtiarna ngan tiasa kieu gitu. Jadi diasupan sering alhamdulillah tapi kan ka kamari teh pas dibongkar teh lumayan eta sabaraha nya poho deui bisa ditinggali lah dina akhir video eta sabaraha nu pasti lumayan lah lebih di 10 mah aya 10 juta selama 2,5 tahun gitu. Tah balik deui kana tadi kumaha cara nabung teh nya kahijina kudu aya niat, nu kadua berarti kudu aya duitna, mun eueuh duitna rek diisian naon diisian batu moal jadi nanaon atuh nya kalak beurah teh nu aya tah geus diisian batu geus diisian duit teh eta duit teh meunangna ti mana gitu carana nya eta urang teh kudu ikhtiar nya kudu gawe di mana-mana ge rezeki mah kudu nu halal nya komo deui mun misalna boga budak mah bahaya mun misalna dibere duit anu hasil teu halal engkena teh ngadarah daging hingga pada akhirna engke teh terus we ngalir kana darahna tah eta nu bahaya komo deui dina harta riba atau anu sok ngutang teh bahaya ulah sampekeun ka ngutang terus eta teh kebiasaan buruk gitu kan. Aya istilahna mun misalna asalna mah deukeut tah kieu pisan tah apet ketika saat si babaturan teh nginjem duit geus langsung teh jadi istilahna teh persahabatan atau nu tadina dulur bisa jadi kana musuh. Tapi pas dina nginjemna mah heueuh babari kitu nya. Abi teh bade nambut artos kieu banget teh sampeun kasedih kitu nya ceurika. Teu tega oge sih nu ngaranna babaturan atau dulur mah pasti dibantuan. Tah balik deui eta kumaha cara ngabantuanna teh. Ya saaya-aya bisa mere. Tapi pas ketika urang nu butuh nya, abi nu butuh gitu. Rata-rata teh sok hararese di penta dieu teh. Nu nagih utang teh jeung nu boga utang teh leuwih galak nu boga utang biasana. Gaduh ya atuh. Teu kumaha lah jadi alasanna loba. Kumaha we aya ditagih utang hararese tapi ningali dina updatean kitu nya, updatean WA, updatean IG, Facebook atuh teh. Di fotona teh di mana keur liburan gitu. Aya liburan bisa aya bayar utang teu bisa. Eta nu hararese. Balik deui kana nabung teh berarti tadi kudu aya kahijina niat. Nu kadua kudu aya duitna. Nu katiluna tah kudu aya usaha. Kumaha carana usaha menangkeun duit teh duit nu halal gara eta bisa nabung. Insyaallah mun misalna katilu ieu bisa dilaksanakeun mah naon ge bisa kacapai. Misalkeun hayang meser motor atau handphone lah tong jauhnya. Da ayeuna mah nanaon ge kudu boga handphone. Salah sahijina ieu ngarekam ieu ge kan kudu make handphone nya. Nanaon oge handphone mah ayeuna mah geus jadi kebiasaan gitu. Jaman baheula mah beda nya. Jaman baheula mah barudak teh resepna teh kana Quran ka mana-mana teh. Inget keneh pas keur zaman keur SD teh. Lolobana barudak leutik teh ya saumuran SD teh magrib teh marana Quran ka masjid gitu. Ayeuna mah geus rada jarang. Ayeuna mah justru ka masjid teh mun teu mawa HP teh nya asa kumaha kitu asa hampa. Anu ceramah mah ka mana aya barudakna mah ka kamarian HP kieu tah sampeun kaberesna. Untungna we salatna teu bari main HP gitu, bari main ML atau naon gitu. Tah eta nu bahaya teh jadi geus jadi kebiasaan. Tapi nya eta sih perlu ngaranna HP. Misalkeun boga keinginan kita hayang boga HP, kumaha carana ulah sampekeun ka maling nya. Maling mah bahaya. Jadi
misalkan kudu boga target oge kira-kira 1 tahun kudu boga HP hitung-hitung we 20.000 sapoe atau kumaha atau saayana we mun misalna aya 5.000 1.000 asupkeun we kana celengan cobaan dalam waktu 1 tahun atau 2 tahun mun misalna mah ieu mah kudu istiqomah tiap hari asupan rek sabaraha rek 100 tapi da 100 mah geus jarang atunya duitnya ayeuna ge da misalnya tukang parkir dibere ratusan ge sok tara ditarima ya minimal gope atuh 500 pasti mah kudu kayangna teh kudu istiqomahna teh eta ngasupan 10.000 20.000 cobaan tungguan 3 tahun lumayan geus meunang meureun HP anyar atau HP second anu alus 3 juta eta kudu boga usaha pasti daripada ayeuna mun misalna si duit teh dipake ngarokok ngarokok teh eta jahat sebenarnya teh emang bener sih cek kolot baheula teh jadi cek kolot baheula teh nu ngaranna ieu teh nya ngarokok teh ngabakaran duit ngadurukan duit bener sih sebenarnya eta kuduna teh kudu di ieu di stop jeung barudak ya atau babaturan ya rencangan abi misalkan masih ngarokok geus heup lah eureun lah karunya lah cintailah nu ngaranna dunia teh nya cintailah ngaranna hidup kita da urang teh ieu teh jasad teh nanginjeum sebenarnya ti Allah nya ti Gusti Allah paru-paru teh da kudu istilahna teh kudu dijaga dari namana rokok teh urang teh kan dilahirkeun teh dina oroknya abi teh dilahirkeun dina orok teh bersih mana sok begitu aya we anu ketika kaluar langsung misalnya orok langsung ngarokok kieu da eueuh nya tah eta makana nu ngaranna fitrahna orok mah bayi mah nya pasti bersih gitu ayeuna bayangkeun sok ningali misalnya ningali budak karek lahiran gitu nya ningali orok ningali bayi pasti bawana teh lucu hayang nyubit pokona mah imut-imut lah bedana mun urang geus gede geus kolot jiga kieu mah amit-amit nya tah eta bedana teh jadi sayangilah diri anda diri urang diri abi nya nu pasti jauhkeun lah tina namana ngarokok eta rokok mah da jahat ieu teh urang mere nyawa kieu teh karna abi teh nya emang kapungkurna teh tukang ngarokok nya ngarokok dina sapoe teh bisa sampekeun sabungkus 2 bungkus urang teh mere nyawa kieu teh karna baheulana pernah ngarokok jadi loba kan misalnya naon si eta mah mere nyawa tapi can pernah ngarokok tapi urang mah ngalaman nu ngaranna ngarokok ti SMP sampikeun ka lulus kuliah teh masih ngarokok sampikeun pas gawe ge masih ngarokok sebenarnya tapi heup lah urang mah hayang berubah manya hirup teh kudu kitu-kitu wae nya hararese atuh da misalna sok bayangkeun ngarokok bari dahar da hese nya ngarokok mah ngarokok da dahar mah dahar atau ngarokok bari ngopi da hese nya kieu hararese moal asup tah eta jadi heup lah ngarokok mah lebar lah duit mah mendingan dipake jang nu lain bisa ditabungkeun jang biaya ka mana ka haji atau misalnya jang biaya pendidikan budak atau kumaha tah eta nu penting mah jadi duit teh dialokasikeun kana nu kebaikan atau daripada meuli rokok atuh asupkeun kana ceng-celengan anu aya di masjid eta nu sok ngalewat da eta teh lain mobilan diisian gitu tah kitu nya atos lah daripada panjang lebar mudah-mudahan dina video ieu aya nu bermanfaat salkeun misalna aya kekurangan mohon maaf eta mah da kekurangan mah ayana tina abi misalna eta kebenaran mah turunna dina Allah dari Allah nu pasti misalkan aya kekurangan atau naon kitu nya di komen we dina video mun misalna resep kana video ieu bisa ditekan oke atau ieu naon jempol ka luhur mun misalna taresep mah
tinggal tekan jempol ke handap tenan. Eta hungkul misalnya bermanfaat tiasa di share, misalnya ya di subscribe sekalian katanya. Mudah-mudahan video bermanfaat, bisa memotivasi oge. Tak kitu hungkul ti abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.